Hatur nuhun Kak Akang, tak perkawis perkembangan pencaksilat sareng seni-seni sanesna di Cinyasag pada umumna atanapi cirikip pada khususna ieu teh Kang sapertos hayam anak hayam daya indungna cuuk ciak luak lieuk culak cileuk teu aya nu ngabingbing teu aya nu ngarahkeun bahkan komo teu aya nu ngajarkeun takwa eta naha cenah aya ah ieu mah ketak Ki Amid wae tah ieu ieu nu paling dieu ieu teh Ki Amid jenenganana ahon anjeunna rada sok tupuk tepak rada osok istilah nama gutak gitak atanapi curah jurus ieu panginten mantu na panginten tah alhamdulillah oge insya Allah anu bade kaul dina pencak silat nyaeta anu janten putri na nyaeta anu neng anu nami neng aduh mana teh Rahma Ditya Sade Mahesa Putri. Anjeunna putri yatim ibu bapak atanapi kang pangarsa Neng Rahma dikantunkeun pupus kuna janten ibuna dina yuswa 11 tahun nuju sakola meumbeujeuhna di SD harita kelas 4. Alhamdulillah ayeuna anjeunna tos nuju ngupri ilmu di SMP 3 Panawangan. Kelas sabaraha de? Kelas 1 6BG. Masih panjang lalakona, masih seukeur keneh hareupeunan harpanana. Tah kukituna ayeuna panginten sejak kapintonkeun naha bisa naha henteuna wirehna parantos dididik di atik kudu janten akina. Oge dijuruskeun kudu janten ramana nyaeta Kang Teddy Ahmadi. Insya Allah Kaneng Rahma mangga bager gera ka panggung. Urang sanggakeun dina tepak 2 kali anu sanesna. Wilujeng wengi, wilujeng nonton kasadana. Koprok dak. Jah.
ngaturkeun nuhun. Keneng Rahma. Hidup sing sanajan teu boga guru. Hidup kan saukur diatur jeung dipiring saaya-aya. Insyaallah. Insyaallah. Hidup bakal anjung salam. Ibu bapak sadaya, sakan tenan panginten ka pangrasa Kang Haji T.B. Hasanuddin kanggo kaul penca di luhur panggung. Mangga Kang, sakan tenan kalangenan manawi mungpang mengpeng mohon. Thank you.